Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Nasaihul Ibad. Kitab Nasaihul Ibad nyaeta kitab anu dikarang ku ulama anu kawitna di Banten, anu kantos janten Imam Masjidil Haram, nyaeta namina Syekh Muhammad bin Umar Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Syekh Muhammad bin Umar Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Anjeunna lahir tina tahun 1815. Udah terang. Tepatna di Kampung Pasisir, Desa Tanara, Kecamatan Tanara, Kabupaten Serang, Banten. Anjeunna oge kalebet putra tina 7 bersaudara, 7 naon nantinya putra. Ramana nyaeta Syekh Umar bin Arabi Al-Bantani. Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi kalebet kana generasi ke-12 di Sultan Maulana Hasanuddin, nyaeta Raja Banten pertama putrana Sunan Gunung Jati. Raja Banten putra Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Eta sekilas pengarang kitab Nasaihul Ibad supaya anjeun terang atau anjeun
paham tentang sosok pengarang ieu kitab Nasaihul Ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan ngaos kana ieu kitab Nasaihul Ibad kalayan ngalap berkah kunyebat asmana Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat di dunia sareng di akhirat, sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparinan nikmat di akhirat wungkul. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetep kagungan Allah alladzi anu ja'ala nu parantos ngajadikeun itu ladzi al ilma kana ilmu arfa'a sifatil kamaliyati kana anu pangluhur-luhurna pirang-pirang sifat kasampurnaan. Wa ashadu sareng nyaksian kuring an kana saestuna kalakuan jeung tingkah la ilaha teu aya deui pangeran anu maujud eta tetep illallahu saha angin Gusti Allah wahdahu bari sahijina Allah la syarika teu aya anu ngarencangan lahu ka Allah alladzi anu khassa anu parantos atana pinutos nantukeun Allah man kajalma syaa anu ngersakeun Allah ka itu man punten sa'a anu parantos ngeresakeun min ibadihi ti sapalina pirang-pirang hamba Allah bil mathiri kalawan pirang-pirang pada melan al hikmiyati pada melan anu sae mathir teh nya mathir pada melan anu sae al hikmiyati nu bangsa hikmah wa asyhadu sareng nyaksi kuring an kana saestuna kalakuan jeung tingkah anna Muhammadan kana saenyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu eta abdina Allah wa rasuluhu sareng rasulna Allah alladzi anu khassa anu parantos nangtoskeun hu ka itu ladzi saha Allahu Gusti Allah ta'ala tingkahna mahaluhur Allah bijami'i kamalatil ubudiyati kana sakabeh pirang-pirang kasampurnaan pangabdian
wa shalla sareng mugi maparinan rahmat saha Allahu Gusti Allah ala sayyidina kajunjunan abdi sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad alladzi anu mala anu parantos minuhan saha Allahu Gusti Allah qalbahu kana manahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi min jalalihi tina kaagungan Allah al-a'la anu maha luhur jalla nu maha agung Allah wa ala jeung maha luhur Allah wa ayyana jeung parantos nangtoskeun Allah hu ka Kangjeng Nabi Muhammad min jamalihi tina sifat saekna Allah al asna anu maha sae fasara teras janten Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasara teras janten Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masruron etan nu dibungahkeun mansuron tur anu ditulungan wa ala alihi sareng kulawargina Kangjeng Nabi wa ashabihi sareng pirang-pirang sahabatna Kangjeng Nabi wasalikina sareng pirang-pirang nu mapai kabeh anu suluk kabeh ngambah ala nahjihi kana jalan agamana Kangjeng Nabi fanalu maka ngarawat nusadayana itu nu kabeh khairon kana kasayan wafiron anu sampurna amma ba'du anapun sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat sinareng salam fayaqulu maka nyarios saha al-murtaji jalmi anu ngarep-ngarep goprol masawi kana pangampurana pirang-pirang kasalahan Muhammad Nawawi ibni Umar al-Jawi tegasna Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi urang Jawa maksudna mah Al-Bantani sani-sani wae. Jadi maksud Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi teh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hada ari ieu syarhun eta kitab syarah wadontu anu parantos nyimpen kuring hukana ieu syarah alal kitabi netepan kana kitab al-mustamili anu ngurung alal mawaqidi kana pirang-pirang nasihat lil alamati karena alamah al-hafid karangan al-alamah al-hafidi asy-syaikhi Sihabiddin Ahmad bin Ali bin Muhammad ibni Ahmad Asy-Syafi'i Asy-Syahiri anu masyhur Bibni Hajaril Asqalani kalawan jenengan Ibnu Hajar al Asqalani. Jadi kieu kira sekedap summal misri tagommada mudah-mudahan ngucuran nyiraman huka Ibnu Hajar sallallahu Gusti Allah taala bi rahmatihi kalawan rahmatna Allah amin. Wasama itu sareng ngaranan kuring hukana ieu syarah
Nasaihul Ibadi kana kitab Nasaihul Ibad nyaeta pirang-pirang nasihat ka pirang-pirang hamba na Allah fi bayani alfadin munabbahatin alal isti'dadi liyaumil mi'ad dina ngajelaskeun pirang-pirang lapad munabbihat alal isti'dadi liyaumil mi'ad. Munabbihat teh pirang-pirang anu ngelingan alal isti'dadi kana supaya cawis-cawis liyaumil mi'adi pikeun poean pangbalikan nyaeta poean akhirat. Naon maksudna di dieu aya dua, hiji kitab Nasaihul Ibad eta mah karyana Syekh Nawawi Al-Jawi. Syekh Nawawi bin Umar Al-Jawi eta kitab Nasaihul Ibad eta Nabi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani eta kitab Nasaihul Ibad. Upami kitabna Munabbihat alal isti'dadi liyaumil mi'ad ma'ad eta mah karyana Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi benten ya, benten tah. Wa as'alu sareng nyuhungkeun kuring Allah ka Gusti Allah Al-Karima anu bageuran ayan fa'a kana yen muga ngamanfaatkeun Allah bihi kana ieu syarah al muslimina ka pirang-pirang jamaah muslim wa ayyaj'ala sareng mugi ngajadikeun Allahu ka ieu kana ieu syarah dakhiratan kana jadi simpenan ila yaumiddin nepi ka poe kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Nasaihul Ibad kana ieu kitab munabbahat alal isti'dad liyaumil ma'ad kalawan ngalap berkah kunyebat asma'na Allah sifatna Allah Ar-Rahmani nu maparin nikmat ageng pi dunya wal akhirah, sifatna Allah Ar-Rahimi nu maparin nikmat alit di akhirat unggul. Wa tusannu sareng disunatkeun inda batidai kulli umurin dina nalika ngawitan saban-saban perkara ghairi muhkiratin salianti pirang-pirang anu hina. Fa in taroka maka lamun ninggalkeun si jalma kana maca basmalah atanapi kana bismillah fi awali hadina mimitina eta umur ata maka ngadatangkeun jalma biha kana bismillah fi asna'i hadina tengah-tengahna itu umur biqaulihi kalawan cariosana jalma bismillah fi awalihi wa akhirihi. Eta teh salah sawios bentuk betapa muliana di mana urang ngawitan hiji perkara nu mulia diangge atanapi dikawitan ku basmalah. Anapun di mana-mana hilaf atawa ninggalkeun ti awal urang teu maca basmalah, tinggal di tengah-tengahna urang maca basmalah. Bismillahi fi awalihi wa akhirihi supaya urang henteu alias supaya urang tetap menang kaberkahan sanajan urang henteu ti heula macakeun naon basmalah, tetap urang menang kaberkahan. Maka eta cara macana. Terus eta atos alhamdulillah sadayana puji lillahi eta milik Allah fi kulli hinin dina saban-saban zaman. Ai zamanin tegasna zaman qala anu saeutik ieu zaman au kathura atawa loba ieu zaman wa auqatin sareng dina pirang-pirang waktu
Wahia sareng ari auqat azminatun nyaeta pirang-pirang zaman mahdudatun nu dibatas. Di dunia mah masih ngalakumaha oge aya batasanana, aya batasna. Moal salawasna seindeng-indeng hirup, seindeng-indengna hirup oge di dunia mah kalebet kana bako zamani. Ya, kalebet kana bako zamani. Wahia sareng ari itu lapad auqat min atfi khosin eta tina sebagian eta tina ngatapkeun lapad khos ala amin kana lapad am. Wassalatu sareng ari rahmatna Allah ail aku minallahi tegesna ari kawelas ti Allah wa min ghairi jeung ti salian ti Allah ala rasulihi ka utusana Allah ila kafatil khalqi kasakabe makhluk asrofil khalqi nupang mulia-muliana makhluk bentuk, nupang mulia-muliana bentuk. Wahwa sareng ari itu khalqi kullu ma eta sakabe sakur-sakur perkara aujada anu tos ngajadikeun hukana itu masa Allahu Gusti Allah taala ala takdirin netepan kana papasten aujabat anu ngawajibkeun itu takdir punten aujabat anu ngawajibkeun hukana itu takdir naon al hikmatu hikmah wal bariyatu jeung pirang-pirang makhluk ail makhlukati tegasna pirang-pirang makhluk mutlakon kalawan mutlak awilati atanapi anu fil ardi nu tetep aya di bumi fayya makari itu bariyat min atfil muradifi eta tina ngatapkeun lapad anu muradif au min atfil khosi atawa tina ngatapkeun lapad anu khos alal ami kanu am. Fasayyiduna maka ari junjunan urang sadayana Muhammadun tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdul khalqillahi eta pang utama-utamana makhluk Allah Subhanahu wa taala kullihim tegasna sakabehna makhluk. Hadihi ari ieu anu hadir ail mustahdirati fid dihni tegasna nu hadir dina hate munabbihatun eta pirang-pirang anu mepelingan al isti'dadi daya kana yen cawis-cawis liyaumil ma'adi pikeun poean pangbalikan aita ahubi tegasna yen cawis-cawis li ajli waqti ruju'i karena arah-arah waktuna balik ilallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Fa inna minha maka sanyana eta tina satengah na munabbihat ail munabbihat teh naon pepeling ma ari perkara yakunu anu bukti ieu ma masna eta dua ai zaujaini tegasna sajodo ai zaujaini tegasna sajodo wa min hajing eta tetep tina sapalina munabbihat ma ari perkara yakunu anu bukti ieu ma sulasian eta bangsa sulasi bangsa tilu ila tamamil asyarati nepi ka sampurna 10 wa jumlatul maqalati sareng ari jumlahna pirang-pirang maqalah keterangan maqalah mi'atani wa arba'a syarota eta 200 wa arba'a syarota jeung 14 jadi 214 al akhbaru ari pirang-pirang khobar khamsatun eta aya 5 wa arba'una jeung 40 jadi 45 wal bawaki jeung ari sasesana asarun eta pirang-pirang asar
Wa ana jeung ari kuring al ana ayeuna uridu eta ngamaksud kuring at-tabarruka kana ngalap tabarruk ngalap berkah bi ityani hadisaini kalawan ngadatangkeun dua hadis syarifaini anu mulia duanana jalilaini anu agung duanana. Fal hadisul awal maka ari hadis anu kahiji ajaza eta parantos ngaijazahkeun ka kuring bihi kana itu hadis saha al alamatu Syekh Muhammad al Khatib as-Syami thumma al Madani al Janbal al Hambali nu bangsa madhab Hambali. Wa ari Syekh Muhammad Khatib Utsman bin Abbas bin Utsmana an masyayikhihi katampi ti guruna itu Utsman mutasilan barina anu tepung ila Abi Dzaril Ghifari ka Imam Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nu katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pima dina perkara yarwi anu ngariwayatkeun hikana itu ma an rabbihi ti pangerana Kangjeng Nabi azza wa jalla qala parantos ngadawuh Allah taala ya ibadi hei pirang-pirang abdi kuring ini sanyana kuring haram tu eta geus ngaharamkeun kuring ad-dulma kana perdoliman kana ngadolim ala nafsi kadat kuring paja'al tu maka ngajadikeun kuring hukana itu dolim bainakum di antara aranjeun kabeh muharraman kana diharamkeun fala tadhallamu maka ulah silih dolim aranjeun kabeh dolim teh dilarang ku agama Kangjeng Nabi oge ngaharamkeun kana ngalakukeun perbuatan zalim teu meunang. Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring kullukum ari sakabeh maraneh kabeh dhallun eta nu sasar ilaman kajaba jalma hada itu anu nuduhkeun kuring hukana itu ka itu man. Fastahdu maka kudu minta petunjuk kudu minta pituduh aranjeun kabeh mika kuring ahdi tah bakal nuduhkeun kuring kum ka maraneh kabeh. Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring kullukum ari sakur-sakur aranjeun kabeh jaiun eta anu lapar ilaman kajaba jalma amtu nu masihan dahareun kuring huka itu man fastataimu maka kudu minta dahareun maraneh kabeh nika kuring imtah bakal mere dahareun kuring kum ka maraneh kabeh. Allah nu maparinan hidayah da manusia mah kabeh nage aya dina kasasaran mun tanpa hidayah saha. Tanpa hidayah Allah manusia teh kabeh sasar. Tanpa aya hidayah jeung taufik nesta geus moal matak ngaji. Pajri geus matak mumul ngaji. Geus loba jalma nu sasar teu daraek ngaji. Tah urang teh daek ngaji teh beruntung dibere hidayah ku Allah. Beruntung orang ngaji, daek ngaji, diberi hidayah ku Allah. Babaturan astri ayeuna tingkeun naraon. Enu ngaji, enu henteu. Urang mah ngaji beruntung. Dihijikeun jeung jama-jama nu sok beuki ngaji. Babaturan Farhan sakelas Farhan baheula beda-beda meureunnya. Teu kabehanana akur li. Tina sakelas urang di sakola aya 50 urang, aya 30 urang lah. Atau 25 orang. Nu 25 orang nu daek ngajina sabaraha urang? Teu kabehanana.
Taklah mau dibandingkan santri pasti lebih pintar daripada lain santri. Ai santri mah nya sakola ongko nya ngaji ongko duanana di apalkeun duanana di naon? Di aji. Mun sakola wungkul mah nya mikirna teh sakola we wungkul. Berarti kurang cerdas otakna, bener teh? Hah? Santri mah duanana ditempuh sakolana. Hayu ngajina naon? Hayu. Pinter santri teh ulah salah. Lu bangga jadi santri teh. Urang sadayana kedah nyuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala hoyong ditetepkeun iman sadareng Islam hoyong king hidayah pisan ti Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kabeh jelema oge lapar. Lapar kabeh jelema oge. Coba lamun ayeuna sanajan jelema pepelakan, sanajan jelema make gemuk, ku Allah teu dijadikeun tatangkalna moal jadi. Kabayang lamun pare nu dipelak kabehanna paeh. Tatangkal dipelak kabehana nu buahan. Cek dahar naon? Bener teh? Sasatoan kabehana maot. Paeh. Rek dahar naon? Tatangkalan kabehana naon? Paeh rek dahar naon sob. Sakur tatangkalan kabehana paeh. Urang rek dahar naon? Rek dahar separe. Buah-buahan geus puguh paeh. Ayeuna kabehanana makan makanan kapan eta ge aya bahan bakuna li. Aya bahan bakuna. Mata kabeh jelema teh aya dina kalaparan. Kan ku Allah urang teh dibere dahar ngan bentukna Allah maparinan bahan bakuna. Ku Allah dipaparinan beasna diolah ku urang jadi sangu. Ku Allah dipaparinan buah-buahan diolah ku jelema aya nu jadi makanan, aya nu jadi minuman tina buah-buahan kan? Bener tak? Ku Allah dibere sasatoan, tina sasatoan manusia bisa konsumsi. Allah bere bebeutian sampe. Eta kurupuk loba tina sampe seblak sampe hungkul loba teh. Blak sampe na tarigu. Jeung sajabana tuh ku Allah teh dibere ngan urang teh teu sadar rasaan urang teh ada loba keneh pare bener loba keneh pare ngan kumaha mun ku Allah kabeh tanah nu dipelakan teh jadi ek dahar ti mana urang da kurang teh ngaji siga kieu teh keur syukuran ku Allah dibere tuang nepikeun ka detik ayeuna. Ya ibadi hei pirang-pirang hamba kuring kullukum ari saban-saban aranjeun kabeh arin eta anu ditataranya ilaman kajaba jalma kasaitu nu geus makean kuring huka itu man fastaksu maka kudu makean marane kabeh nika kuring aksu tah tangtu bakal makean kuring kum kamarane. Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring innakum sanyana aranjeun kabeh tahtiuna eta migawe kasalahan marane kabeh bilaili dina waktu peuting wan nahari jeung waktu beurang wa ana jeung ari kuring agpiru eta nu ngahampura kuring adzunuba kana pirang-pirang dosa jami'an tegesna sakabehna fastaghfiru maka minta hampura fastaghfiru maka kudu minta hampura aranjeun kabeh nika kuring agfirta bakal ngahampura kuring lakum kamarane kabeh ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring Yutep menjelaskan fi bayani al-fadin munabbahat alal isti'dadi liyaumil mi'ad. Daya barisan teu di barisan tinggal dek nalogatan tah.
Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring innakum sanyana aranjeun kabeh lang tablugu eta moal nepi aranjeun kabeh durri kana ngamadaratkeun ka kuring fatadurru maka yang ngamadaratkeun anjeun maraneh kabeh ni ka kuring walan tablugu jeung moal nepi maraneh kabeh napi kana ngamanfaatkeun kuring patan pau maka kudu bisa ngamanfaatkeun aranjeun kabeh ngalap manfaat ni ka kuring. Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring lau anna awalakum lamun sanyana pangheulana aranjeun kabeh wa akhirakum jeung panderina ti maraneh kabeh wa insakum jeung golongan manusia ti maraneh kabeh wa jinnakum jeung golongan jin ti maraneh kabeh kanu eta bukti nu kabeh ala atqa qalbin netepan kana takwa-takwana hate hijikeun ala atqa qalbi rajulin eta netepan kana takwa-takwana hatena hiji jalma wahidin anu sahiji mingkum ti sebagian maraneh kabeh mazada maka teu nambahan naon dalika itu katakwaan fi mulki syai'an fi mulkin dina karaja fi mulki dina karajaan kuring syai'an kana hiji perkara. Ya ibadi hai pirang-pirang abdi kuring lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum lamun sanyana awalakum nu pangheulana di aranjeun kabeh wa akhirakum jeung nu pangakhirna ti aranjeun kabeh wa insakum jeung manusia ti aranjeun kabeh makhlukan makhluk teh lain ngumpul urang lin makhluk teh ngumpul urang wa jinnakum jeung ti bangsa jin kabeh kanu eta bukti nu kabeh ala abjari qalbin eta netepan kana panglacut-lacutna hate hiji jalma qalbi rajulin wahidin anu saeji mingkum ti maraneh kabeh mana kosok maka teu maka tengurangan naon dalika itu kalacutan fi mulki dina karajaan kuring sayan kana hiji perkara. Allah mah gagah mau bisa diatur ku manusia, mau bisa ngurangan ka Allah. Sakawas-sakawasana manusia, sahebat-hebatna manusia, sahebat-hebatna makhluk, anger ngaranna ge makhluk lain khaliq gitu. Sahebat-hebatna makhluk, anger makhluk kedudukanna lain khaliq. Arti teh sahebat-hebatna manusia anger diciptakeun ku pangeran berarti istimewa keneh nu nyiptakeun da urang mah jadi manusia oge aya jelema pinter kacida aya jelema jago kacida masing pinter masing jago yang anger we darajatna mah sebagai makhluk berarti hebatna mah nu nyiptakeunana saha al khaliq Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi hai hamba kuring inna awal lau anna awalakum wa akhirakum logat jilin tadi wa insakum wa jinnakum qamu eta ngaradeg kabeh fi sahidin dina palataran wahidin anu sahiji
Fasa'alu tuluy menta maraneh kabeh mika kuring paanto itu tuluy mere kuring kula wahidin kasaban-saban anu sahiji. Mas'alah tahu kana pamentana itu kula wahid kulu wahid mana kosong maka tengurangan naon dalika itu apa itu nimatina perkara indi anu aya di kuring illa kama kajaba seperti yang perkara ya illa kama yang kusuk kajaba yang ngurangan naon al-mikhyatu bener illa kama yang kusuk kajabah seperti yang ngurangan naon al-mikhyatu hiji jarum ida udkhila dina nalika diasupkeun itu jarum itu mikhyat al-bahro kana jero laut saalam dunia menta ka Allah ku Allah dibere mual tak ngurangan ka pangeran saalam dunia menta ka saha ka Allah Allah ngarikian sakabe makhluk nu aya di alam dunia lain wungkul golongan ti bangsa manusia ti golongan sato wae hayawanat wae ku Allah dirijikian doma dirijikian jujukutan matak jukut tepikeun kana tuluy we jadi ada rezekina saha doma teu dipelake jadi lain lauk nu aya di lautan dirijikian ku Allah nu di udara dirijikian ku Allah cukup page siga kieu kadaharan cak-cak naon kadaharan cacak naon para teh reungit atawa siraru ai reungit aya jangjangan teu aya siraru aya jangjangan teu aya ai cak-cak aya jangjangan teu cak-cak eueuh jangjangan tapi bisa newa kadaharanana kana nu aya jangjangan lamun kuningi logika mah kumaha di udag-udagna beak arepnya cak-cak udag aya reungit entrup syak cak-cak kumpat geus deukeut kabur diprank geus deukeut kabur naonna teh reungitna teh entrup deui diudag deui kabur begitu diudag deui kabur kahakan ku batur tuluy we kitu tapi aya kalana nu teu diudag nyamperkeun reungit teh caplu maksudna merek nyongcong kana cak-cak dahar ku cak-cak cak-cak jang-jangan ari kadaharan nu aya jang-jangan nu bisa hibar aku Allah geus dirijikian matak tidak disebutkeun lagi kieu jalma sa alam dunia menta ka Allah tengurangan ka Allah lir ibarat jarum nu ditojoskeun kana ka mana ka lautan jarum ditojoskeun ka lautan ieu ulah ka lautan teh ka bak masjid jarum kajaba ngurangan di lamun teh mangurangan siga kitu ku bakat moal bisa ngurangan ka pangeran sa alam dunia kabeh menta ka Allah aya nu hayang boga kabogoh geulis bahenol solehah aya hayang nu boga kabogohna beunghar hartawan aya nu hayang boga kabogohna teh hayang nu kasep bae urang mah begang oge urang mah hayang nu kasep bae ripuh oge urang mah hayang nu beunghar bae goreng patut oge jelema barang pentana kapengen beda-beda hayang minta pagawean hayang naon deui jabatan hayang kedudukan anjeun barang dahar tak dipikir-pikir mah urang euy nya ku Allah dibere sagala urang barang hakan hayang cukas mah hayang sagala kaasaan moal moal kaasaan beunghar Allah saking lobana nya urang ayeuna nepikeun kaina bisa kaasaan
erek keliling dunia dah moal ka udag moal keliling Indonesia wae orang cantang boro-boro Indonesia satasik malege lieur oh cenah boa isuk mah Pak Abi teh jadi miliarder tuluy mangkat keliling Indonesia mudah-mudahan ngan yakin Muhammad taka udag sakeliling Indonesia yang keliling Indonesia kuduna kabianana per daerah atuh nya ingin saukur pulau mah pulau Jawa pulau Kalimantan Pulau Sumatera, yang geus gampang ari kitu mah. Obi mah tos ngeliling Indonesia, daerah ieu kumaha daerah cenah kenya teh acan kantos setelah ini keliling Indonesia ari kitu mah. Abi tos ka Jawa Barat kantos daerah mana? Bandung, atuh Bandung wungkul di Jawa Barat teh aya Simpereum. Aya Jawa Barat teh tuh. Ranca-macan. Anu ngobrol-ngobrol geus keliling Indonesia tanyakeun ranca-macan geus apal encan. Bade can apaleun atuh. Moal ka udag tah. Rezeki ti Allah, buah-buahan nya buah-buahan geus kasaan kabehanana can. Can. Daging satina sasatuan geus kasaan kabehanana can. Can. Orang paling hayam, domba, sapi paling eta li. Sok na daging kuda geus can. Can. Can daging onta geus can. Daging nanti uncal geus can. Uncal. Tak bonghar kumaha ge anggar ya teh. Di hadapan Allah mah rendah leutik. Tuh harga diri. Abi mau ka Mekah tos 27 balikan, abi ka Mekah tos 30 balikan. Percaya ente maloba duitna loba sagala rupana. Kabehanana geus kadahar encan. Geus kapapai encan, geus katincak kabehanana keramik encan. Encan. Allah beunghar mata ente minta ka Allah eksakumah pamintana ka Allah moal ngurangan ka pangeran. Moal kakurangan. Ya ibadi hai pirang-pirang hamba kuring innama hiya pastina ari pirang-pirang amal a'malukum eta pirang-pirang amal maraneh kabeh punten atuh innama hiya a'malukum pastina ari pirang-pirang amal maraneh kabeh si eta ngitung-ngitung kuring kana itu akmalakum pikeun maneh kabeh summa uapi tuluy bakal nyampurnakeun kuring kum ka maraneh kabeh iya kana itu akmal faman mangka sajalma wajada nu manggihan man al khairu kana amal hade fal yahmad maka kudu muji itu man Allah ka Gusti Allah urang geus ngaji bacakeun alhamdulillah wa man jeung saha jalma wajada anu manggihan si man ghairo dalika kana salianti itu khair amal anu sae karena salianti naon khair amal anu sae fala yalumana maka ulah nyacad itu man illa nafsahu kajaba kana diri nasib man mun urang ngadamel kasayang mujikeun alhamdulillah mun urang ngadamel kana kaawonan astagfirullah nyawad kana diri sorangan qauluhu fal hadisul awal eta di antawisna anu nyarioskeun tentang pepeling kang urang sadayana bahwa urang naos kana ieu kitab salah satu upaya urang hoyong kenging ilmu jang perjalanan hirup urang sebagai hambana Allah Subhanahu
wa taala. Kenging pembuka cekap sakit